Bismillah walhamdulillah, assalatu wassalam ala rasulillah sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa afdalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh taqriran bihi wa tauhidan. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran وسبحوا بكرة وأصيلا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم muslimun. Al-ayah. Anu kusim kuring dipika hormat para sepuh anu samirawuh, para alim ulama anu mulia, para kiai anu jadi penguatian negeri, para bapak di MUI Majelis Ulama Indonesia anu dimuliakan ku Allah, para kiai, para ajengan tehilap oge bapak RT kali bapak RW anu kadang kala hese sare gara-gara mikiran BLT. Aya nu tacan kabagi Bu laporan bapakku anu mudah-mudahan ku Allah selalu diangkat derajatna sareng istiqomah dina mengemban amanah. Para ibu anu ku Allah dipikarindu, amin atuh. Sing ngahulang-ulang kieu teh. Aya ibu aya. Kompak dikapangkan. Para bapak anu ku Allah dipika cinta. Lemah. Para jamaah anu nuju barungah, mudah-mudahan orang sadaya disehatkan ku Allah Subhanahu, khususon sahibul bait, sahibul hajat. Oke. Ade atau AA. Sebut AA. Fayyad Najwan Al-Qari, putra Bapak Andri kalih Ibu Wawat, mudah-mudahan ia putra jantan murang kali anu manfaat, murang kali berbakti ke orang tua, berbakti ke agama, oge ke negara, jantan murang kali anu berguna dunia miwah akhirat, diselamatkan dunia miwah akhirat, jantan benteng kamu orang tua. Amin ya Allah ya Rabbal. Mudah-mudahan orang sadaya nu hadir di tempatku Allah selalu disehatkan, sehat nu luhur, nu handap oge anu tengahna, hate nu tengahna, sehat fisik pesak oge paseukna, disehatkeun sadayana ti luhur sausap rambut, handap saibas dampal anu tengah oge nu ngaringkuk siga kuuk lamun ditoel sak maguru. Mudah-mudahan saya khususon ke para alim ulama Bu, orang doakan ulama-ulama orang sadaya, ulama di penjuru dunia ya, oge khusus ulama anu di tempat, mudah-mudahan aranjeunana ku Allah Subhanahu wa taala disehatkeun, dipanjangkeun yuswatur berkah, digampilkeun rizqina, dilapangkeun rizqina, istiqomah dina dakwah. Nah, sebab pelantara aranjeunana ya ilmu dugi ka urang sadaya. Ala hadhihi niyyah as-salihah wa ala kulli niyyatin salihatin al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Oke, anu gaduh sametan cing lunas sametan nana. Hoyong bu lunas sametan hoyong. Aya doana, hoyong doana. Pak hoyong doana Pak Bu. Diikuti siap Bu. Mangga Allahumma. Ah kirang tarik. Allahumma ini maksakeun mayar hutang. Mun teu dibayar, moal kebayar. Eta oge. Mana eta oge lamun suami mere duit mun teu mah maksakeun Allahu kana dipaksakeun laras Bu alhamdulillahirabbil alamin bari ngadeg ya punten Pak Kiai aduh ya kumaha wantun dipayun ya punten punten di sana punten milih aya kalepatan di tengah jalan teh takol we turunkeun ya. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah, puji miwa syukur terhatur kazat Allah nu Maha Ghafur. Nikmatna anu selalu terkucur moal tiasa kurang diukur. Maka bu urang kedah tasyakur tadabbur atas nikmat umur, sebab di negeri Batur mah salat digempur, di negeri Batur salat digempur, masjid dijaga, bahkan di Palestina saat ini pun masjid masih dikuasai kaum Yahud, kaum Nasara. Allahu Akbar. Di orang masjid terbuka sehingga orang tiasa didinya ngalaksanakeun salat iraha bae tiasa kapan wae tiasa alhamdulillah. Maka orang kada syukur ke Allah atas nikmat umur ulah sampai orang jantan jalmi anu kufur. Atau salawat ni wassalam ka junjungan orang sadaya habibana wa nabiyyana Muhammad Rasul anu mulia suri tauladan kanggo urang sadaya nu dipikat cinta ku Allah, Rasul anu dipilih ku Allah, terpilih ku Allah sanes ku manusia. Maka orang sebagai umatna kedah harus nika cinta, sayang cinta kepada Rasulullah Muhammad. Apa bukti cinta kepada Rasul, Bu? Di antaranya memperbanyak sholat. Man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashran. Barang siapa yang bersolawat kepadaku walaupun satu kali, maka Allah bersolawat kepadanya 10 kali. Tidak masalah kalau kita awali dengan salawatan lagi, nggak apa-apa Bu. Tidak apa-apa, siap semangat. Ceedoh ayat ceedoh, cemimin, cemungun, naesaroh di araya di kampung banyak. Cing rada naik, Ibu Angel aya, moal aya, Ibu Maesaroh aya, Moesirah, Ibu Maimunah aya, Moe maneh. Allahu Akbar. Kade nami ieu harus memiliki makna, betul tidak Bu? Aya namina mimin, aya mimin. Sorry min. Sopan. Mimin aya hartosna. Naon hartosna? Mimin, minta minum. Jadi lamun murang kali haus, mimin gitu. Pas kebenaran minumna mimin, digetok ku minumna. Terus minta minum aya edah. Naon edah hartosna? Edah hadir. Punten saya edah. Ya salatan. Bismillah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salatullah salamullah ala taha rasul. Salatullah salam ala yasin habibillah. Sekali deui salatullah salam Allah salatullah salamullah
tawassalna bismillah wa bilhadi rasulillah. Tuh dua, tawassalna wa bilhadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah. Maras ngaji, siap dihafalkan Bu. Lamun ngaji kudu jempe, ulah bari nyohap, komo lamun bari sar, siri ganda kalong. MC pangtarik serena tuh doa. Lamun ngaji kudu jempe, ulah bari nyohap, komo lamun bari sidi gondoku awe. Diawali ku bismillah, diakhiri ku hamdalah. Tuh dua, diawali ku bismillah, diakhiri ku hamdalah. Ngarah ilmu na manfaat di dunia jeung di akhirat. Tuh dua, ngarah ilmu di dunia. Bonus, siapa yang cinta ngaji dicintai oleh Nabi. Siapa yang cinta Nabi dicintai Allahu Rabbi. Tuh dua, siapa yang cinta ngaji dicintai oleh Nabi. Siapa yang cinta dicintai Allahu Rabbi. Tambahan, istiqomah dalam ibadah agar engkau mendapat berkah. Awas jangan banyak gibah, amalanmu bisa musnah. Tuh doa, istiqomah. Anak ulangi istiqomah. Aduh, barho naon Bu? Babari po. Allahu Akbar. Hadirin rahimakumullah, di antara bukti cinta kepada Rasul yaitu memperbanyak sholawat, kemudian melaksanakan tuntunan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemarin saya ceramah di Pekanbaru ke sana Riau, Tembilahan. Alhamdulillah di sana sangat banyak berkumpul. Jadi kalau malam 27 Rajab itu tidak boleh ada yang mengadakan di yang lain, khusus di Masjid Al-Huda, Masjid Agung Al-Huda itu semua hadir sampai Bupati, Bapak Camat semua dari pemerintahan dan semua hadir tamplok. Alhamdulillah. Maka hari ini juga luar biasa, masya Allah, ibu-ibu dan bapak-bapak hadir di sini. Langkahnya dari rumah ini dicatat oleh Allah sebagai amal baik, amal saleh. Amin ya rabbal. Gini Bu, kalau banyak panggilan itu biasanya tuh rada serak-serak basah gitu. Mohon maaf ya, suaranya agak serak-serak basah. Jadi kalau banyak panggilan itu biasanya banyak amal. Jadi karena amplop baik. Emang dia bodas juga amplop gitunya. Disudon wae da ka Ustaz teh. Akal ibu pemiseur amal orang teh seueur doa atuh. Karena duit, mata duitan orang dia manya 100% di sini orang Islam mata duitan. Emang orang teh butuh doa karena duit
Astagfirullahaladzim. Pugu tadi tegis. Untanya ibu kena duit. Ya Allah. Peryogi duit bu. Nyungkeun atuh kana. Aku dia aja. Alhamdulillah. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Semua makhluk yang ada di alam semesta ingin hidupnya bahagia. Betul tidak, Bu? Ibu yang bahagia, yang Bapak yang bahagia. Untuk ngawalang taga sedaya makhluk maya di alam dunia nu alit duit kanu ageng. Hayang hidupna bahagia. Sehingga doa yang sering dilantunkan oleh Nabi, doa yang sering dipanjatkan oleh Nabi adalah doa tentang kebahagiaan dunia dan juga akhir. Rabbana atina fid dunya wa fil akhirati wa qina adzabannar. Ya Rabb, berikan kami di dunia yang baik. Ibu pengen yang baik di dunia. Rumah saya hoyong, kendaraan saya hoyong, mobil saya hoyong, motor saya hoyong. Oh iya, mantan saya hoyong. Mantan. Putra saya oge dambaan setiap manusia, setiap makhluk. Laras. Laras. Semua yang hidup bahagia. Rabbana ya Rabb, berikan kami di dunia yang baik. Wa fil akhirati hasanah, dan juga di akhirat yang baik. Tapi bagaimana cara untuk kita mendapatkan kebahagiaan dunia dan akhirat? Da aya nama Pak puntennya zamanna 3R. Zaman naon, Bu? 3R, 3R, Pak. 3R di Tasik duka di dieu mah. Sarua wae sigana mah. Zaman 3R ayeuna naon 3R teh? R nu kahiji rudet, R nu kadua riweuh, R nu katilu ripuh. R nu kahiji naon? Rudet. R nu kadua, R nu katilu, nu katilu, nu kaopatna rungsing, nu kalima rungkad. Naon rodetna tinggal ibu budak zaman ayeuna ditaros yang rukun Islam ayat saberiji. Naon jawabanna? Kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Udah atuh dah. Kamu mau tahu rukun Islam ada berapa? Ah, ya Allah. Gus maut ku malaikat ditaros, "Man rabbuka?" Naon jawabanna? Kamu nanya. Kamu malaikat kamu nanya. Ya Allah, langsung diketik. 3R. Maka 3R ieu singkirkeun bales atanapi urang kudu ngalaksanakeun 3S. 3 naon, Bu? 3S. Apa 3S itu? 1 senyum, 2 sabar, 3 syukur. 1 senyum, 2 sabar, 3 syukur. Maka ibu punya anak harus 3S. Senyum, sabar, syukur. Bu, murang kali nangis wae. Di enjing nepi ka sore nangis wae, kira-kira rodat ente, Bu? 3R atau 3S, Bu? Hoyong bahagia alin. Nah, atuh pilihanna 3R. Aya gelas di pinggir, eta budak lari. Kumreng, gelasna murag peupeus. 3R 3S. Sekali dia jujur siapa? Nanti jujur bisul. Eta gelas jatuh ku budak, peupeus 3R 3S. 3R. Udah, iya tuh ada nama 3 minum buajang ka ceramah. Mulai teh ayeuna 3S, Bu. Urang hayang bahagia. Syaratna 3S. Senyum, sabar, syukur. Senyum heula. Gemreng murag peupeus senyum. 2 sabar. Sabar. 3 bersyukur. Alhamdulillahirabbil panantos peupeus gelas abdi. Ibu di luar make motor kuncina masih dina motor, uih ka bumi keluar deui motor hilang. 3R 3S. 3R Bang Tarikna. Mulai teh ayeuna siap 3S siap. Siap 3S. Pertanyaan, siap bahagia siap? Siap. Siap 3S. Buka panto keluar, mana motor? 1 3S naon? Senyum. 2 sabar. 3 syukur. Alhamdulillah parantos ical motor abdi. Giliran suami maot.
senyum. Dua, sabar. Tilu, alhamdulillah parantos maut suami abdi. Kita celiwura nama didinya. Allahu sadaya yang bahagia. Semua ingin bahagia. Doa yang sering dipanjatkan oleh Nabi, doa kebahagiaan. As-sa'adah fid dunya was-sa'adah fil akhirah. Bahagia dunia dan akhirat. Apa rumus kunci kebahagiaan dunia dan akhirat? Maka jauh-jauh sebelum hari Rasulullah sallallahu alaihi membongkar rumus bahagia dunia dan punten ya rada ngecet. Membongkar rumus kebahagiaan dunia dan akhirat. Apa kata Nabi? Satu, ittaqillaha haitsu ma kunta. Jika engkau ingin bahagia, pertama yang harus kau lakukan, ittaqillah, bertakwa pada Allah Subhanahu. Siap bertakwa, Bu? Siap bertakwa? Isuk-isuk bertakwa, siang-siang, sore oge. Mana tuh suarana? Ulangi. Di kamar takwa, di sekolah, di pasar, di pasir, engker jalan, engker mikir, engkeren 8 bulan keren. Takwa, Bu. Kenapa? Orang yang hamil tidak bertakwa, maka anaknya lahir pun tidak tahu wallahu alam bagaimana. Tapi kalau bertakwa, ketika ibu hamil, maka dia pegang itu anak di dalam perutnya, lalu kemudian dibacakan Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Tenang itu anak dalam perut ibu, maka itulah rumus kebahagiaan yang pertama, yaitu Bu, takwa itu apa, Bu? Halo? Takwa itu apa, Bu? Hah? Rada panjang sekedip melaksanakan perintah Allah, ngajauhi laranganna, imtisalu awamirillahi wajtina nawahi. Tapi orang sederhanakan karena ibu-ibu mas resepna nu sederhana. Siap disederhanakan, Bu? Naon takwa? At-taqwa al-ihtidar fil amal. Ihtidar, hati-hati. Punya anak harus hati-hati ke anak. Ibu ke suami harus hati-hati. Sebab solehnya anak, baiknya anak, awal mulanya daripada dua sejoli ini, Bapak Andri dan Ibu Wawat. Masya Allah. Bapak Andri soleh, Ibu Wawat baik, maka lahir anak pun jadi anak yang soleh, insya Allah. Dah ini barangkali kita kena HP wae leres, Pak. Leres tuh, Bu. Di dia sami ente kena HP wae sami. Jadi itu makan HP wae. Isuk-isuk main HP, subuh oge main, berang oge kana, sore oge muka, pentingna muka, wiridna dina, ngajina dina, mautna nyepeng. Maut dipunten. Amin ya robbal. Kalau diaminkan. Innalillahi parantos maut cek enok menyepeng HP. Ayo cenok. Sorry no. Ya Allah ya Karim di mana-mana ayeuna mah teu murang kali teh kana HP wa. Allah apa? Naon tina HP sanes tidak boleh. Boleh-boleh saja, tetapi mohon maaf zaman sekarang kebanyakan tontonan dina HP itu bisa merusak kepada otak itu cenah, konon katanya dibagi dua, hiji otak kanan, dua otak nu tengah we otak-otak. Allahu Akbar. Jadi satu apa tadi, Bu? Harus apa takwa? Hati-hati. Ulangi, takwa apa, Bu? Hati-hati. Di rumah ibu bertakwa, hati-hati kepada suami, anak soleh, anak takwa, anak baik karena melihat orang tua. Orang tua baik, hubungan suami istri baik, bertakwa, hati-hati, maka anak pun akan mengikuti jejak langkah orang tua. Abdi badai nyontokeun, wios dicontokeun wios. Cobi tanganna dikekeun sadayana, Bu. Pak dikekeun, Pak. Ah, gitu nya. Bu dikekeun, Bu, tanganna digoyang-goyang. Goyang-goyang bagus. Pegang kepala. Nah, bagusnya. Goyang-goyang deui.
Cepat Bu, cepat. Lihat ka dia, tinggali ka dia. Nah, simpan di dagu, cepat. Nah, stop. Dagu mana dagu, cuy? Dagu mana dagu? Mana atuh di luhur. Tuh, ieu bukti tah. Ieu naon ieu? Nah, atuh naha dagu. Numpang tengah bapak kieu. Batur mah geus sadar. Lagi di dieu. Kumaha ieu? Cari bel. Apa yang terjadi? 80% yang mempengaruhi itu visual. Apa yang dilihat oleh anak, apa yang dilihat oleh kita. Maka hati-hati terhadap apa yang dilihat. Sebab itu pengaruhnya. Perintahnya betul, simpan di dagu. Ternyata apa yang didengar, apa yang dilihat itu di sini. Nah, itulah pengaruhnya. Maka harus hati-hati. Atau suami ke istri harus hati-hati. Nabi Muhammad manggil istrinya dengan panggilan yang mesra, yang merdu, Bu. Ya Humairah, wahai perempuan yang cantik jelita, kemerah-merahan pipinya. Cih, ibu sok dipanggil gitu ente. Oh, kalau tenungkul lah tuh dah. Makanya di bedak, Bu, skincare. Nah, skincare, kayak bedak tipung terapkan ka dieu. Ya, bibir olesan kunaon we tabat rawali. Suami nyium teh pahit. Laras. Atau suami takwa, hati-hati kepada istri, dia manggil dengan panggilan yang merdu. Begitu juga istri manggil kepada suami dengan panggilan yang merdu juga. Fafa. Pas dipanggil gitu terapa? Boro-boro dipanggil teh ngaran Yanto kan dia Yanto. Oh, udah gitu manggil teh ke suami teh. Mulai saat ini kalau ingin anak soleh, maka orang tua pun harus soleh. Ibarat toren, punten abdi nyontokkeun toren. Ya toren 2 toren, ya. Toren itu bukan 2 toren hiji ulah. Toren itu isinya air, kalau airnya penuh, maka dia akan mengalirkan air ke bawah dengan sangat deras. Betul tidak, Bu? Tapi kalau airnya kosong, bagaimana dia mau mengalirkan air ke bawah? Apa artinya? Toren ibarat kasih sayang, cinta suami istri. Cinta suami istri, sayang suami istri harus full. Bagaimana fullnya toren itu? Maka kalau cinta suami istri full, dia mengalirkan kepada anak-anak cintanya juga. Sebab lahir anak pun buah dari cintanya suami dan istri. Hari nyeuna we dahe. Ari pas ngaridikna horean cek lamun murang kali nangis we keheuleun teu kesel henteu rodet henteu aku marek saroleh ibu dahakna. Maka mulai teh ayeuna urang doakeun siap ya Allah, mulai ti isuk murang kali nanti jam 7 isuk sampai ka jam 7 penting cing seseurian wae terus-terusan jam 7 jam 8 ya sok itu hayang kita hayang nari cerik aling. Tangisan anak itu adalah lagu yang terindah, Bu. Oh, cek tukang bullshit. Nah, apalah bikin lah. Cek betul ya mah. Anak nangis yang dibutuhkan oleh anak bukan nasihat, tetapi dekati anak lalu peluk, eluslah dia. Insya Alhamdulillah. Ya Rabbil. Kemudian ucapkan dari mulut kalimat thayyibah. Coba sama-sama. Subhanallah walhamdulillah. La illallah wallahu akbar. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha Allahu akbar wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Takwa, Bu. Hati-hati apa yang keluar dari mulut. Hati-hati. Anak melihat punten, Bu, punten pisan. Sekarang saya terjun di lapangan mengurusi berbagai macam kondisi anak-anak. Salah satunya yang terjadi punten Tasikmalaya, itu sudah banyak anak yang terjangkit virus LGBT. LGBT itu naon, Bu?
LGBT lalab gena gehu tena atau ge LGBT suka sesama jenis. Aya nu datang ka abdi suara naon? Leput? Suara leput. Sumping ka abdi, Ustad, kumaha? Ya abdi hayong diterapi. Terapi kumaha? Abdi teh Ustad, kumaha? Resep sesama jenis. Allahu Akbar. Tiraha anjeun kitu. Punten Ustad di kelas genep SD. Nah make kitu, punten. Dulu orang tua saya jarang mengurus, ditinggalkan setiap hari. Kemudian dia bersama teman-temannya main. Dan punten mohon maaf, itunya dimain-mainin. Naon itunya teh? Eta keenakan SMP terus, SMA terus semakin berubah prinsipnya. Semakin dia aneh dengan dirinya. Nah, cenah abdi teh kieu nya euy. Ari ka istri mah biasa-biasa wae. Nah, ari ka pamaget ada zeg-zeg surut nyoy dina hate. Beda. Kuliah dia sudah bersolek diri dan dia mulai terjerumus di dunia itu. Terus kemudian kumaha? Punten Ustaz, abdi tos kuliah kerja, abdi pengen taubat, abdi nikah. Dia nikah, Bu. Emang nikah dengan siapa? Ya nikah dengan beda jenis. Dengan siapa? Dengan perempuan. Terus gimana? Punten, ini yang membuat miris. Malamnya saya berhubungan dengan istri, siangnya saya berhubungan dengan pacar saya. Lalaki deh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan itu tidak sedikit. Kenapa bisa begitu? Di antaranya adalah bagaimana apa yang dilihat didengarkan oleh anak sewaktu kecil. Maka insya Allah dengan sekarang diadakan tasyakur, berkumpul di sini, didengarkan ayat Al-Quran, kajian-kajian, insya Allah ini menjadi wasilah. Semoga Ananda Fayyad Najwan Al-Abqari menjadi anak yang soleh, anak yang baik, cerdas, pintar, bertakwa. Amin ya Rabbal. Jadi rumusnya tadi apa, Bu? Satu apa? Takwa. Takwa itu bagaimana? Harus hati-hati. Bagaimana hati-hati? Dulu di zaman Umar bin Khattab ada yang datang, bapak-bapak membawa anak. Ya Amirul Mukminin, kunaon? Iya putra abdi. Kunaon putra anjeun? Iya doraka ka abdi. Naon dorakana? Maknya iya nonggolan abdi. Maknya iya ngomong kata-kata nu kasar ka abdi. Hela bisi salah anjeun. Dak bener kitu. Luka atuh eta mah bapak abdi berpendapat gitu. Berarti anjeun dosa. Kayalah Amirul Mukminin, sebutkan 3 kewajiban sebagai orang tua. Oke, baik, saya sebutkan. 1, kewajiban orang tua harus memilih pasangan yang baik. Jadi kapan dimulai anak soleh mendidiknya? Pertama dimulai yaitu dari memilih pasangan yang baik. Dan din dun hade dandanan, din hade agama, dun hade dunya. Ulah dat dit dut, goreng adat, pedit gedehit. Aya di dieu kitu. Oh geuning nikah mah cok, da apalah. Sehari 2 hari, seminggu 2 minggu rek keluar angin ge ditatahan. Tuhan ketahan. Nah, geus 1 tahun 2 tahun mah perangnya. Di kamar teh perang tuang, dibalas ke suamina, Allah, laras gitu, kan tenang tos puluhan tahun mah, laras, Allahu, hati-hati tadi nu pertama, sore temu urang kali, ya Amirul Mukminin punten, iya bapak abdi tengah laksanakeun nu kahiji, nah gitu, bapak abdi milih istri, milih ibu abdi di pasar dibeli ku harga anu murah. Oh, iya kesalahan. Tapi kala aya 2 deui. Naon 2 katilu sebutkan Amirul Mukminin. Nu kadua nalika gaduh murang kali nami anu sae. Insya alhamdulillah. Ya nami begitu hade sae Abqari, Najwan Fayyad, Najwan Abqari. Murang kali pasien nami anu sae. Tak murang kali. Angkat tangan deui. Amirul Mukminin punten kumaha? Iya abdi tadi pasien nami anu sae. Naon nami anjeun? Nami abdi Jual. Ya dina hiji riwayat aya benten nami. Tapi anu masyhur Jual. Naon Jual teh?
anu busuk, anu hidup di lumpur anu busuk. Berarti salah ya Bapak. Maka nalika gaduh murang kali hoyong janten murang kali anu saleh dinamian nami anu sae teh punten Bu tina Al-Qur aya stumping ibu-ibu ka abdi Ustad putra abdi ge namina tina Al-Qur'an naon namina syaitonir rajim ibu cager hiji deui teh telah udah bikin tina Al-Qur'an naon naru jahannam maka ya pentingna belajar Al-Qur'an. Maka dua ilmu yang tidak boleh dilepaskan dari anak. Satu bahasa Arab, dua Al-Qur'an. Ini bahasa Arab untuk memahami Al-Qur'an. Al-Qur'an panduan hidup kita insya Allah. Dan kedua, jadi pasihan putra nami anu sae nami anu hade tina Al-Qur'an. Gaduh putra 5 ge pasihan tina Al-Qur'an. Aya nu gaduh putra 5 aya. Pasihan tina Al-Qur'an surah Al-Fatihah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Anak pertama amin. Ar-Rahmanir Rahim. 2 tilu Rahman Rahim. Panggilanna Mang Oman jeung Mang Ohim. Maliki Yaumiddin. 4 5 Malik jeung Udin. Sadayana tina Al-Fatihah. Gampil manggilna ge Al-Fatihah. Leres. Leres Bu. Nami tina Al-Qur'an. Punten dia nyaliwang sakedik. Sanes nyaliwang memang sami keneh dina ieu. Aya nami Ariel, uninga Ariel cek. Istri mah pasti terang Arielnya. Ariel terang Ariel. Bapak-bapak uninga Ariel. Saha Ariel teh? Penyanyi nya. Nah, cing naon hartosna Bu? Naon hartosna Bu? Ariel tina kalimat rola yarilu. Naon rola yarilu? Rola yarilu hartosna acai. Yarilu huwa diganti yakna ku hamzah jadi di mana anak arilu jadi anak aril berarti anak abdi aril acai. Berarti mun ibu manggil aril wing acai. Maka kudu bisa bahasa Arab insya alhamdulillah. Tapi insya Allah dibina didik di para alim ulama bahasa Arabna di insya Allah sarai insya. Tadi dia pangarsa nyareosna dengan bahasa Arab bil lughatil arabiyyah al fasihah insyaallah. Leres oke. Alhamdulillah. Hadirin kaum muslimin anu kadua eta namian nami anu sae. Sabab nama adalah doa. Nami Nabi Muhammad upami ditingali dina kitab Dalailul Khairat aya seur bahkan terkumpul dirinya nami Nabi Muhammad aya 200 hiji. Ana Ahmad, ana Ahid, ana Wahid, ana Hashim, ana Hashir dan lain sebagainya. Bu. Nah, make seur inna kasratal asma tadullu ala 'azamatil musamma. Banyaknya nama seseorang, banyaknya nama sesuatu menunjukkan kemuliaan itu orang itu. Al-Qur'an seur namina teu Al-Huda, At-Tanzil naon deui? Al-Kitab seur maka mulia Al-Qur'an. Al-Fatihah seur namina maka ti dia oge namian murang kalih nami anu sae tadi murang kalih tadi punten abdi teu dinamian anu sae ku bapak abdi berarti kadua ieu bapak 2 no salah deui ieu bapak ibu maka nami teh anu sae ieu mah nami Edo ya Edo Mumun Mimin tong disingkat-singkat nami teh Ibu Tuti jeung Bu Tati ngobrol duaan saur Bu Tati ka Bu Tati buta ka dieu dijawab ku Bu Tati naon butut jadi buta jeung butut pasea we duanana nami yang bagus itu adalah doa kela aya hiji deui sebutkan Amirul Mukminin satu lagi yang ketiga kewajiban seorang ayah seorang orang tua yaitu adalah harus mengajarkan kepada anaknya Al-Qur'an. Cek ayeuna ibu-ibu bapak di dia sering buka HP atau buka Al-Qur'an. Ulangi deui sering buka HP buka Al-Qur'an. Mau di tukang nini buka HP bari teu bogeun HP. Hayam pelung nya di dieu mah. Cek sering buka HP buka Al-Qur'an cek. Husnudzon. Naon husnudzonna? Dina HP-na aya Al-Qur'an. Tapi punten nalika bade baca Al-Qur'an eta dina HP aya WA teu jadi maca Al-Qur'anna. Maca WA. Rek macanya surat Al-Hijr.
Bismillahirrahmanirrahim. Iya cenangkenya pesen kado ya 10 kenapa mobilnya mah saya disiapkan ya mangga sugan we sugan ini mah sugan 10 alhamdulillah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Ketiga, ajarkan kepada anak Al-Quran. Minimal anak itu bisa Al-Fatihah, bisa Bismillah, bisa Al-Fatihah, bisa surat-surat pendek dari orang tua. Jangan terus ayo ngaji ke madrasah, ayo ngaji ke musola. Tapi orang tua juga harus berperan di sini. Supaya apa? Terjadi hubungan yang harmonis antara orang tua dengan anak. Ajarkan anak juga Al-Qur'an. Tadi kori bu, kori tadi swantana saya ente bu, raosen ente bu. Alhamdulillah. Pami kori mah uih ka bumi ge bu punten. Kori uih ka bumi manggil istri na ge bu halim bu suarana. Nalika di kamar manggil istrina, pakai nada lagi nada. Kan dia sakudeng fafah sudah tidak kuat. Bojona oge Korea, pinter bojona oge diwalar ku bojona. Kehula sakadeng kermasak ko asing sefapo. Pak Kori gitu ente tadi, gitu ente di bumi. Langsung manggilnya, mama, kadi ya mama. Mulai ti ayeuna Pak Kori kedah kitu atuh. Buka panto, assalamualaikum. Diwalar ku isna, waalaikumsalam. Ayo bapak cager gitu. Aduh, terus tuang naon, terus pangaosan ke dia. Wih ka bumi manggil gitu ya. Fafah itu manggil lagi. Allahu Akbar. Cek. Takwa siap, bertakwa siap. Naon tadi takwa teh hati-hati. Istri manggil ka suami hati-hati. Ayeuna panggilan teh kan seurnya bebeb. Leres. Naon deui cek? Ayang. Suami manggil ka istrina, "Say, kesini say." Istri manggil ka suamina, "Ada apa, Syaiton?" Ada taremere duit eta tuh. Syaiton. Panggil dengan panggilan yang seorang anak panggil dengan panggilan yang lembut kepada orang tua. Kenapa? Karena itu dicontohkan oleh orang tua. Punten mohon maaf, kalau orang tua bertengkar di hadapan anak, punten ada saraf-saraf anak di otaknya yang terganggu. Bahkan punten abdi menangani santri, banyak santri di antaranya santri yang nakal bukan karena dia pingin nakal, ketika ditelusuri ternyata dia punya urusan dengan orang tuanya yang tidak baik. Maka di sini insyaallah Bapak Andri sareng Ibu Wat ini soleh dan solehah, maka anaknya pun jadi soleh dan soleh ya. Solehah berarti dua. Nu kasabariji? Yang kedua, alhamdulillah. Hadirin rahimakumullah. Jadi satu, bertakwa pada Allah. Apa ciri orang bertakwa? Disebutkan di Al-Quran ciri bertakwa, yuqimunas shalah. Satu, mendirikan salat. Maka anak mau soleh, ajarkan dia salat. Kenapa? Karena salat yang agama pertama ditanya di alam kubur, dan nanti Allah akan menanyakan, ma salakakum fi saqar? Lalu dijawab, qalu lam naku minal musallin. Ya Rabb, kami berada di sini itu belum jadi ahli salat. Ya Allah, kami masih lemah dalam salat. Kami masih belum khusyuk dalam salat. Bu, sering khusyuk, sering tak khusyuk, Bu. Aduh, jangankan ibu-ibu, saya pun begitu. Allahu Akbar, ingat materi engke kumahanya. Aduh, bisi engke ayat cemimin, mangkaning cemimin mirip Lesti. Ketinggali tidak gitu, ompong dua. Tapi itu mah Lesti Kejora, iya mah Lesti Kejedot. Makanya ompong. Ya Allah ya Karim, maka ajarkan ke anak-anak soleh, dirikan salat yang baik, contohkan kepada anak salat yang utama. Sudah ayo nama kumaha Bu, ayo nama. Salat maghrib 3 jajar, isya 2 jajar, subuh 2an ngajajar. Aya istilah di ditu ku, kieu istilahna.
Salat subuh tararunduh, salat lohor masih di kantor, salat asar kalah ke pasar, salat maghrib nonton per. Yang bari eleh. Salat isya na kasur busa, tahajud di salimut, salat duha kalah balanja, kumaha rek asup surga. Leres lu. Maka mulai ti ayeuna, hayu dirikan sol. Nah, pada anak contohkan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bapak eta tos adan diwalar ku bapana, euy ge apal eta adan lain kumaha teh. Banjur kitu mah Bu, banjur. Contohkan kepada anak ketika mendengar salat, orang tuanya juga bergegas ke insya Allah. Orang geredekeun. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Itu yang pertama. Ciri orang bertakwa, dirikan salat, ajarkan kepada anak salat. Dua, ciri orang bertakwa, yu'minuna bil ghaib, iman pada yang gaib. Allah Maha gaib. Iman pada Allah, tumbuhkan keyakinan dalam diri seorang anak. Bu, tumbuhkan keyakinan dalam diri seorang. Sebab naon ayeuna zamanna orang-orang anu overthinking Bu. Orang-orang nu kena penyakit-penyakit lambung kemudian pikiran seueur jalmi anu ayeuna teh musim-musim anu sapertos kitu sehingga parah sakit gara-gara tidak iman, tidak percaya, tidak yakin pada Allah Subhanahu wa taala. Maka tanamkan yang utama keimanan pada seorang anak. Betul? Turun hujan, tanya, "Dek, di mana hujan?" Allah yang menciptakan hujan. Tumbuhan turun, tumbuhan dari mana ini? Allah yang menumbuhkan. Betul. Lihat rambut, ditanya, "Dek, rambut manjangan teu?" "Cek, Ibu, rambut manjangan." "Rambut manjangan, Cek?" "Manjangan." "Bulu rambut bulu mata manjangan teu?" Tanya ke anak, "Dek, waas kalau bulu mata manjangan." Bapak naik motor kieu heula tah. Ngali. "Bulu hidung manjangan teu?" "Henteu, waas lamun bulu hidung manjangan." Hasim bersin ngambai ka dieu. Ku tahu yang ku mau. "Kuku manjangan, Dek?" "Ibu, manjangan kuku?" "Manjangan." "Waos manjangan teu?" Bayangkeun lamun waos manjangan. Ngan buka botol gampil ti handap ceprok. Eta hebatnya Allah. Tanamkan, itu hebatnya Allah menciptakan manusia yang sungguh luar biasa hebat. Nah, maka mulai saat ini kamu harus yakin pada Allah Subhanahu. Gitu. Siap begitu, Bu? Ditanya pada anak, "Tapi anakku, jangan sampai kau sombong." Apa yang mau kita sombongkan? Coba Bu, orang sebenarnya mah teu bisa sombong. Nah, sabab sakur-sakur nu kaluar tina diri urang gareuleuh. Tina mata kaluar cileuh, artina kecil-kecil geuleuh. Leres teh? Tina artina ge geus geuleuh. Aya teu ibu gugah bobo dicoel terus dilamot? Aya nu kitu. Tuh aya sabab naon? Geuleuh. Turun ka handap tina pangambung kaluar naon? Umle. Leho cenah pangtarikna di ditu. Nu belah dieu mah korong. Buktikan kegeuleuhan korong. Nong kieu ngaji teh nya. Nih, ieu mah kamu bersyukur urang ngajarkeun ka anak tauhid. Coel eta korong ka batur yang jadi korong. Diedit. Corong we corongnya. Coel eta sodorkeun ka batur, lari ta batur ge. Sabab naon? Geuleuh. Turun ka handap tina pangambung ka handap kana bibir kaluar naon? Ariel teh tadi naon? Zigong. Tada keren atuh euy, zigong. Naon ce? Zigong. Ece geuleuh teh zigong. Tahu ce sok dina bantal ngagambar. Pulau Dewata dirinya ku zigong ece. Suami hese wae bangkit, hese wae gugah. Tah ka suamikeun. Pek kekeupan zigong ece. Ladas teh. Naik ka luhur ti dieu tina cepil kaluar naon? Nantai ocoli. Geuleuh henteu. Rasana naon ce? Pahit aya nu geus ngarasaan di dieu. Ari masa umur hidup can pernah ngarasaan. Pahitnya. Oh gitu. Alhamdulillah. Geuleuh keneh. Turun ka handap palawangan payun jeung tukang kaluar geuleuh henteu. Geuleuh bahkan tina kulit kaluar keringat ieu geuleuh oge langsung dicuci. Naon nu urang tiasa disombongkeun? Rumah bertingkat, mobil mengkilat, istrinya
empit ya paling dia pangtarikna 4 pas eta mah abdi salah cok doh istrinya 4 tah ustaz cenah ieu ge isina 4 aduh abdi atuh bade belajar heueuh nami istrina 4 oh kitu mah tuh terjadi ah pangarsa sigana mah ti MUI sigana saleueur daya ilmuna atuh da monya punten hadirin kaum sekalian rahimakumullah tapi ketika rumah bertingkat mobil mengkilat istrinya banyak hartanya melimpah ruah dia sombong maka nilainya 0 di hadapan Allah Subhanahu taros nalika lahir teu apal nana teu bisa nana lain nana naon nu bisa dilakukan nalika lahir waladatka ummuka yabna adam bakian ngan saukur ceuri aya teu bayi anu lahir langsung seseurian berojol lahir ke alam dunia tadi kori langsung bisa baca Al-Quran Bismillahirrahmanirrahim loncat tuh langsung bidan oke kabur tapi hiji nu bisa kurang dilakukan nyaeta ngan saukur ceuri digendong ku ibu ceuri keneh ceuri keneh adongkeun ka luhur budakna ceuri ku aya bapana torojol geus main bola ibu itu budak di luhur Allah kita nurus tunjung kita orang tua hiji bertak iman pada Allah Subhanahu ajarkan salat ajarkan iman tumbuhkan dalam hati engke ciri bertakwa seueur keneh dina Al-Qur'an tapi engke lah diguarna nya dina bab Ramadan kan aya lanjut yang kedua kalau mau berbahagia kata Rasul satu bertakwa yang kedua bu wattabi'is sayyi'atal hasanata tamquha ikuti perbuatan buruk ku perbuatan anu hartosna naon hijrahkeun nalika ibu parantos memarahi anak ngajewer anak maka besokna atanapi sajam tidinya peluklah anak ciumlah anak minta maaf kepada anak itu yang diharapkan oleh anak abdi bade nyontokeun wios dicontohan wios ieu warna naon ceu halo ibu ieu warna naon halo ieu warna naon anu jelas ieu warna naon ieu tiasa berubah jadi bening teu tiasa berubah jadi bening teu henteu yakin cius miapa ini bayangkan ketika kita lahir ke alam dunia filosofi air bu nalika ya ketika seorang anak lahir ke dunia maka seperti ini ya kullu mauludin yuladu alal fitrah setiap bani Adam setiap anak yang lahir dalam keadaan suci bersih seperti ini bening seperti ini belum tercampuri oleh warna-warna yang lain maka ketika hidup dia dicampuri oleh warna yang lain aya nu bodas aya nu hideung ngan eueuh we di mana hideung biasanya masuk aya nu bodas gitu punten heureuy namun ditambah deui engke panjang deui 3 jam aya nu warna kieu ibaratkeun we urang teh kieu tos dewasa mata penuh dengan maksiat telinga penuh dengan maksiat kaki penuh dengan maksiat orang tua memarahi anak orang tua menjewer anak orang tua keras pada anak yang tidak sesuai dengan ilmunya maka harus dirubah lagi jadi bening ini bisa berubah jadi bening lagi tidak bu caranya gimana diuyup Allah royong bapak carana hijrahkan tadi ikuti perbuatan buruk dengan perbuatan yang baik dibuka heula kalau hari kemarin ibu dengan ayah terleha-leha ketika ayah adzan leha-leha maka hari ini mulai saat ini dirubah dihijrahkan anak melihat anak mencontoh melihat orang tua giat luar biasa sholatnya anak meniru hijrahkan gimana hijrah pindahkan untuk ini mas pada jelas ini pada jelas ini warnanya kiruh ini ada gelas yang kosong hijrah pindahkan dari tempat A ke tempat B abdi tadi hijrah dari Tasik ke dia lumayan hampir 4 jam alhamdulillah encok iya tah tonggong nyeri sigana mangke dipencetan ku durian teuy mah kode siap bu dipindahkan bu siap dipindahkan siap kalau bu
Kalau ini dipindahkan dari botol ke sini berubah jadi bening tidak? Halo? Dari botol pindah ke sini berubah jadi bening tidak? Tidak. Cius? Yakin? Kita buktikan setelah acara berikut ini. Baik ya, kita lihat ya. Bapak we ator gitu ya. Kayak Pak di bumi gitu, suami wih ka bumi. Tak istri teh atoheun langsung dibuka. Gitu. Tinggal. Iya orang pindahkan ke dia tinggal aja. Jangan berkedip ya. Bukan sulap bukan sihir. Kita pindahkan ke sini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi. Ini warnanya apa? Keruh. Tugas kita bagaimana anak ketika keruh, anak belum bisa baca Al-Quran, beningkan kembali, dorong majelis ta'lim, ajarkan oleh orang tuanya Al-Quran, maka berubah seperti ini. Biasanya suka kayak emprak nih di tengah. Kenailah. Bu, ulangi. Dari sini sudah menjadi bening, lalu kemudian ada yang masih keruh. Jangan buat diri sendiri saja, Bu. Anak sudah soleh, anak sudah pintar ngaji, pintar adan. Jadi anaknya namanya Jidan. Pintar ngaji, pintar adan. Maka anak itu ajarkan untuk berdakwah. Dek, suruh orang lain, ajak orang lain. Ud'u ila sabili rabbik. Lalu diajak. Ini masih keruh, maka ini sudah bening. Campuri, pengaruhi yang masih keruh ini dengan yang sudah bening. Siap ya Bu ya? Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ada japati di emprakan. Yang serba salah cenah kieu. Pamit terus bening kieu Bu, tutup dengan apa tutup? Namanya dengan istiqomah. Apa tuh istiqomah? Khairul a'mal adwamuha wa in qalla. Sebaik-baik amal yang dilakukan terus menerus, kontinuitas walaupun sedikit. Maka ibu pun di rumah harus istiqomah supaya anaknya jadi soleh, solehnya juga istiqomah. Tutup dengan istiqomah. Terakhir saja ya, karena tadi waktunya juga kita terbatas dan saya juga akan kembali lagi ke Tasik. Mohon doa saya kembali ke Tasik, semoga di perjalanannya lancar dan aman-aman saja ya. Yang ketiga kata Nabi, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Yang ketiga, kalau kau mau bahagia di dunia dan akhirat, yang ketiga, wa khaliqin nas, berakhlak mulia. Apa Bu? Akhlak mulia. Suami ke istri akhlak mulia, anak ke orang tua pun harus berakhlak mulia. Ini yang diajarkan oleh Rasul ketika kemarin merayakan Isra wal Mi'raj. Nabi dilempari batu, Nabi difitnah, Nabi dihina, tidak dibalas oleh Nabi. Cuman satu yang Nabi lontarkan, yaitu doa untuk mereka. Akhlak mulia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Makana tekeng dibenten-bentenkeun antara nu beunghar sareng nu Ibu sok aya nu ngabentenkeun nu beunghar sareng nu miskin. Ari nu maotna nu beunghar sok seueur nu nyolat, seueur nu tahlil, seueur nu jajabkeun ka kubur. Nah hari giliran nu miskin nu maot teu aya nu ngamandian. Atuh mandi sorangan eta mayit. Mandi sendiri. Kebayang. Atau giliran mari dijawabkeun ka kuburan teu aya. Nah colok-colangan mayit ka kuburan. Di kuburan culang cileung da tiris atuh ngagali kuburan sorangan eta. Eureuna mah eureuna. Aya keneh nu ngabentenkeun nu anu miskin, aya keneh nu ngabentenkeun warga be. Punten, Nabi Muhammad tidak membeda-beda. Sebab naon? Anu ngabentenkeun manusia sareng nu lainna nyaeta bertakwa. Maka ke anak contohkan akhlak mulia. Orang tua di rumah pun harus berakhlak mulia. Sebab apa Bu? Punten. Sebagai terakhir, namina suami istri ketika menikah, punten, jangan mencari kesamaan. Kenapa?
Sebab ketika menikah mencari kesamaan tidak didapatkan. Sebab otak lagi berbeda. Leres deh. Maka akan banyak perbedaan. Contoh, suami bumi hoyong cetna warna hidung, istri cetna hoyong warna pink. Tuh, tas beda. Leres deh. Suami bingung, ya kumaha ya. Aduh, nggak sesuai kia. Mah kadia mah. Naon? Nges. Ruang tamu warna hidung, kamar warna pink. Kita jadi keluarga Blackpink. Kamari kan rame Blackpink. Di kanan ukar itu pinu. Ya Allah ya. Leres. Itu yang ada di keluarga. Maka harus 5 ini ya rumus tadi berikutnya supaya akhlak mulia dan bagaimana menciptakan anak soleh. Harus 5 saling suami dan istri, 1 saling mencintai, sehingga ada istilah kisah kasih kosah koseh. Saling mencintai. 2 saling mendoakan. 3 saling menasehati. Jangan ego sendiri. Suami pangkatnya tinggi, istri lebih tinggi, maka istri tidak mau dinasehati oleh suami. Masih ada yang begitu, masih ada. Masih ada, Bu. Ya. Maka yang ketiga harus, yang keempat saling menerima, dan yang kelima saling menegur. Itulah kunci kebahagiaan di rumah dan samawa, sakinah mawadah rahmah. Aduh kumaha teh atuh cai acan kalau acan. Yos iklan heula yos. Kita salarasna wengi ieu ge Bu, abdi teh ka Jakarta. Ngan nya pedaya uleman di dieu, jadi abdi ka dieu. Ngan dipikir dia rek naon ka Jakarta ge da aya nu ngeuleumna ge. Geus we di dieu nu pasti ah. Aya Ece Nok tadi ge heuh siga Lesti kejedot. Sugan berubah jadi susu henteu teh. Ieu mah tadi mah sulap punya, puntennya sulap supados aya tangkape kantos di Tasik ngisi muludan. Ieu dimainkeun pas rojaban dipanggil deui lalu kempel saur MUI staf MUI setempat teh. Ustad punten nya engke mah jelaskeun naon eta cai tiasa berubah kitu kunaon cenah. Cau masyarakat nu nganggap ari ustad nganggo jin naon. Jin. Emangna aku dukun. Ya teh sulap punya. Sulapnya sepados ngartos biasa mah seueun murang kali sok reseupeun pamilya sulap-sulapan teh. Leres. Hadirin rahimakumullah. Atuh sebagai penutup, maka terakhir, maka ia begitu pentingnya orang tua mengikuti Al-Qur'an sebagai panduan kehidupan kita. Leres Bu? Cobi dites heula sakedap. Bu, Al-Qur'an aya sabaraha juz? 30. Notos dihafal sabaraha juz? Ustaz abi matos apal 2 juz. Juz naon? Juz samangka jeung juz Al-Fuqat. Kana dahareun deui wae. Aya sabaraha surat? Nah. Sabaraha ayat? 6.000. Ibu kantos ngetang teu? Ceedoh kantos ngetang teu ceedoh? Tuh, da ieu mah sok kieu nya sok sekolah departemen percenahan. Aya dina kitab namina Nihayatuz Zain fi Irsyadil Mubtadiin kaya karangan sa Al-Syekh Al-Alamah Nawawi Al-Bantani Al-Jawi Asy-Syafi'i nyebatkan wa adadu ayatil Qur'an 6,660 meskipun kaya perbedaan dina ayat jumlah ayat eta kami korim atau parantos ngartos. Orang tes deui sakali deui nya bagi penutup. Biasana mah ibu-ibu masuk palinter leres teh Pak. Ieu tebaknya ke aya hadiah. Tebak, Bu. Ieu surat naon Bu nya? Siap, Bu? Pak siap engke bapaeun siap. Siap Bu, siap. Mana ieu teh sorana teh aya? Kayak ibu teh Bapak. Ya ibu-ibu heula, siap. Ieu tebak surat naon? Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Surat naon? Bapak-bapak siap Pak? Oh bapak siap. Biasanya ibu-ibu pinter. Pak siapanya? Surat naon Pak? Qul huwallahu ahad. Al-Ikhlas pinter. Nah, ibu-ibu ngalamun wae tidak. Hiji 0 lah. 2 pertanyaan kedua. Al-Ikhlas kedua. Siap Bu, siap? Qala ya iblis ma laka alla takuna ma'as sajidin. Suratan. Aya surat duka gitu nya.
Cing bapak-bapak sekali dia Pak. Yasin. Ipinter 26 terjadi hadiah lagi. Atas saya cekap. Insyaallah. Hadirin kaum muslimin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kumargi ya waktosna orang terbatas mugia sanes waktos orang tiasa penak deui dina acara anu benten pidoana insyaallah ke Ramadan mah abdi di iNews TV banyak siang paminu di TV One kamari mah subuh acarana enjing-enjing pagi-pagi one man show jadi kieu ceramah teh kalah nyeramahan kamera we nu kamari mah kawas jadi kamera teh seueur aya opatna kitu nya cahaya di dieu nyemprot panas ya makana masuk angin gitu jadi genap judul teh dina waktos di zuhur dugi ka asar dugi ka tabuh 5 gitu dan keme insyaallah di iNews TV pidoana mudah-mudahan abdi terasehat bapak-bapak oge terasehat insyaallah atuh ieu Ananda Fayyad mudah teh Fawaz wae ada aya ditu murid Fawaz Fayyad Najwan Abqari jantan putra anu luar biasa ya menyenangkan buat orang tua perisai nanti di akhirat dari api neraka dan juga menjadi permata buat orang tuanya ya ketika melihatnya senang gitu kan ya ketika melihatnya sayang cinta dengan penuh kasih sayang dan anak ini nanti menjadi seorang pemimpin ulama zu'ama fuqaha dan lain sebagainya amin ya rabbal alamin sekalian doa atuh mangga atuh orang pungkas sakatanan ku doa sadaya orang angkat dua tangan orang ditundukkeun masta ka orang kalau orang munajat ka Allah Subhanahu wa taala innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa 'afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut والنجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على القوم المنافقين وانصرنا على القوم الجاهلين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا اللهم اجعل أولادنا صالحين والصالحات اللهم اجعل أولادنا صالحين والصالحات Ya Allah ya Rahman jantankan ya Ananda Fayyadi ya Allah jantan jangan salih berbakti ya Allah bi rahmatika ya arhamar rahimin ya Allah jantankan ia negeri ia khususan ia kota khususan ia kampung ya Allah jantankan negeri ia kampung jantan kampung anu baik kampung anu dikucur-kucorkeun rahmati anjeun ya Allah diberkahi ya Allah masyarakat cing baragja ya Allah digampilkan segala rupi urusan-urusan ya Allah kiai-kiai na ulama-ulama na MUI na sareng aparatur pemerintah na ya Allah istiqomahkeun dina kebaikan-kebaikan ya Allah pastikan jalan keluar dina berbagai masalah na ya Allah ya Rahman ya Aziz ya Karim atuh khususan tempat ieu ku urang dianggo sahibul hajat ya Allah mudah-mudahan ku Allah dipasihan rezeki anu berlimpah ya Rahman keberkahan dina harta amin ya Allah ya rabbal alamin ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله يا رب آمين. Ibu mewah bapak nu dimuliakeun ku Allah, hatur nuhun kana sagala rupi atensina perhatosanana, hapunten bila aya kakirangan kalepadan, tutup doa billahi hidayah wa taufiq wa ridha wal inayah. Ria Irawan Elvi Sukaisi, cukup sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin para tamu undangan yang kami hormati, itulah tadi tausiah dan doa yang disampaikan oleh Al Mukarram Ustadz Sufi Zail Mutakin Dai As